Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Qishatul Mi'raj bagian halaman 18. Qolal mu'alifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma sa'ida, teras naik itu malak Jibril sareng Kangjeng Nabi ila sama isabiati ka langit anu katujuh. Pastaftaha teras nyuprih mukakeun saha Jibrilun malak Jibril, fakila mangka dicaritakeun. Man hadza, man eta saha hadza ari ieu man, qala itu malak Jibril. Jibrilun ari itu man teh eta Jibril. Kila dicaritakeun waman jeung ari saha maaka tetep sartana anjeun, qala itu malak Jibril, Muhammadun ari itu man maak teh Muhammad. Kila dicaritakeun au qad ursila, nahanya ta geus diutus itu Nabi Muhammad ilaihi kana ieu sama, qala itu malak Jibril, naam bener geus diutus. Kila dicaritakeun marhaban bagia bihi kalawan pendak sareng Kangjeng Nabi Muhammad, wa ahlan sareng datang anjeun duaan malak Jibril sareng Kangjeng Nabi, haya muga-muga ngahormat saha Allahu Gusti Allah, min akhin ti dulur, wa min khalifatin ti dulur lalaki, wa min khalifatin jeung ti wakil Allah. Panikma mangka duh kacida alusna saha al akhu dulur lalaki, wa ni'ma jeung duh kacida alusna saha al-khalifatu anu ngawakilan atawa al-khalifatu nu jadi wakil, wa ni'ma jeung duh kacida alusna saha al-maji'u anu datang. Ja'a datang Kangjeng Nabi, pafutiha mangka dibukakeun lahuma karena itu Kangjeng Nabi sareng malak Jibril. Palama kholaso mangka samang-samang salebet itu malak Jibril sareng Kangjeng Nabi, faidhan mangka dinanalikana kitu an-nabiyu ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta bi Ibrahim, pependak sareng Kangjeng Nabi Ibrahim al-khalila anu jadi kakasih Allah. Jalisun, tur anu calik inda babil jannati di sandingan lawang surga, ala kursi netepan dina luhurin kursi min dahabin tina emas. Musnadin, tur anu nyarandekeun itu Nabi Ibrahim zuhrohu kana tonggongna itu Nabi Ibrahim ilal baitil ma'mur kana baitul ma'mur. Mahu eta tetep sartana Kangjeng Nabi Ibrahim tena farun ari aya hiji golongan min kaumihi ti kaumna Kangjeng Nabi Ibrahim. Assalamat ras uluk salam alaihi ka Nabi Ibrahim saha nabiu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paroda teras ngawaler itu Nabi Ibrahim alaihi ka Kangjeng Nabi assalama kana uluk salam. Waqala sareng dawuh itu Nabi Ibrahim, marhaban bagia bil ibni soleh, kalawan pependak sareng anak lalaki anu soleh, wan nabi soleh jeung nabi anu soleh. Sumakola teras ngadawuh itu Nabi Ibrahim kana lapad, mur ummataka, mur kudu marentah anjeun ummataka ka umat anjeun, pal taksir pal tuksir mangka supaya ngalobakeun itu umat min ghorosil jannati tina pepelakan surga. Baina turbataha dasanyana ari taneuhna itu jannah, thayyibatun eta anu alus, warduha jeung ari taneuhna itu jannah, wasiatun eta anu lega. Pakola mangka ngadawuh Kangjeng Nabi, wama ghorosul jannah, wama jeung eta naon ghorosul jannah ari pepelakan surga. Kola ngadawuh itu Nabi Ibrahim kana lafad la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, eta lafad la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa fi riwayatin sareng eta tetep dina hiji riwayat, ikra'i ummataka minni assalama, ari lafad ikra'i kudu macakeun anjeun ummataka ka umat anjeun, minni ti kami assalama kana salam. Wa akhbir jeung kudu ngabejakeun anjeun hum ka itu umat, annal jannata sanyana ari surga, thayyibatun eta thayyibatu turbati eta anu alus taneuhna,
udbatal ma'i udbatul ma'i tur anu tawar caina. Wa inna ghorosaha sanyana ari pepelakanana itu jannah eta subhanallahi lapad subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa indahu sarang eta tetep disandingkan kangjeng Nabi Ibrahim teh kaumun ari ayah hiji kaum julusun pirang-pirang anu dariuk itu kaum. Baidul wajihi wujuhi anu bodas raraina amsalatul qoratis anu saperti pirang-pirang kertas. Wa kaumun jeung aya kaum pi alwanihim anu eta tetep dina rupana itu kaum teh syai'un ari aya hiji perkara. Pakoma teras ngadeg saha haula'i itu kaum alladzina tegasna jalma-jalma fi alwanihim anu eta tetep dina pirang-pirang rupana itu ladzina syai'un ari aya hiji perkara. Pada khalu teras lebet itu ladzina naharon kana hiji walungan. Pagtasilu tuluy mandi itu ladzina pihi dina itu nahar. Pakhoroju teras kaluar itu ladzina. Wa qad khalaso jeung nyata geus bersih min alwanihim tina pirang-pirang rupa na itu ladzina naon syai'un hiji perkara. Sumadakhalu teras lebet itu ladzina naharon kana hiji walungan. Pagtasilu tuluy mandi itu ladzina pihi dina itu nahar. Pakhoroju tuluy kaluar itu ladzina. Wa qad khalaso jeung nyata geus bersih min alwanihim tina pirang-pirang rupa na itu ladina naon syai'un hiji perkara. Sumadakhalu teras lebet deui itu kaum naharon kana walungan salisan dina anu katilu. Pagtasilu tuluy mandi itu ladina pihi dina itu nahar. Wa qad kholasot jeung nyata geus bersih naon alwanuhum pirang-pirang rupa na itu ladina. Pasoro tuluy jadi itu ladina eta misla alwani ashabihim seperti pirang-pirang rupa pirang-pirang sahabatna itu ladina. Baja'u bajalisu wallahu a'lamu bissawab.